kami Arsa. Ena menuju sore-sore di sisi Walungan. Kumaha indahna sisi Walungan. Hari cai teh cenah mah bisa jadi terapi. Emang sih lamun cicing deket cai ngadenge suara gemercikna cai. Sok mata kubaran karena kebingung, kebingung pusing, kurang coba nulisuri di Walungan. Tapi Walungan ini beda di Batur, ini resah. Walungan anak geus di tata di pinggirnya. Aya jalan bikin lempang arulin gaya saung-saung saya nak kiru sebab kas hujan sih kan apa di betah pisan namun sore-sore diuk bari ngopi di dia singkrang komo tuh jadi itu es saung saung si abah dan si nini si gana rendah pisan ugi ya saung lesehan-lesehan gitu juga nama karantin arulin tadi ya ngadon makan-makan ditinggali jalana batu narapi pisan pisaan iya ngintip ke nana aya awi-awi nambah kenyamanan jeung kaendahanna oge di dieu aya pangdiukan-pangdiukan cina batu-batu di entepkeun pokona mah betah-betah di aya saung ye paranti makan-makan ye sigana pokona mah lamun hayang niis sokelah sarunting ka dieu di desa Neglasari ieu teh ayana coba di dieu diukula menikmati gemercik air sokna najan cayana rada kiru sebab tas hujan diuk dina batu meuleuh rangkieu batu balas bandu ngadiukan yurut ngaliwet meureun malum urang Sunda mah tebekina teh ngalaliwet ngaliwetan batu na meuli are rangkieu sebab papatong peting sariak pamirsa kita sekolah tuan kita awi haur batang-batangnya karanal daging-dagingnya kanuk jema tangkal waru ya paribasa waru doyong naon sabera waru make doyong kena sabab saking berat ku daun biasana waru sok sonong tinggali jalan-jalan aku batu Walungan di entep sekira pih gitu eta tangkalan baradag tuh sigana menuku tukang bonsai eta tangkal jeung bonsai sok aya ketang kedegede cenah mah tuh meni endah kebeneran langitnya rada mendung sebab tas hujan cenah mah di Balungan ieu teh
loba lauk anu rasana teh geunah pisan disebutna teh lauk parai. Tinggal di jalanan pat endah kieu. Cina batu-batu walungan. Parat teu ka itu pamirsa. Kitu penginten. Di sini oyong amengan ka dieu mah mangga wae di Desa Neglasari teh Kecamatan Jatiwaras, Kabupaten Tasikmalaya. Bisa yang kacai ayawe sen. Nah, gitu. Iya tangkal yuk. Geus paeh keropokan. Tapi tangkalna tangkal tuas gitu. Tuh. Diterapan kepada ah, gitu weh lainnya. Yalah. Bakal papanggih deui bisnis waktos di Singkuring. Tenghilap di like, komen, subscribe channelna KMD Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.